Salah seorang kepala daerah dicindekeun kaptepaan COVID-19 sanajan kungsi divaksin COVID-19 sawatara waktu katompernakeun. Kiwari Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir dicindekeun positif COVID-19 satu tas ngalakonan tes PCR. Dirina nembrakeun kungsi kontak erat jeung jalma nu katepaan COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina akun resmi media sosialna, Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir netelakeun dumasar kan hasil tes PCR dirina kakonfirmasi positif COVID-19. Sanajan dicindekeun positif COVID-19, tapi Doni henteu ngararasakeun gejala nanaon. Doni Ahmad Munir dicindekeun positif COVID-19 satu tas ngalakonan tes PCR poe Jumat 26 Maret 2021 turta kungsi kontak erat jeung jalma anu katepaan COVID-19. Padahal saestuna Doni babarengan jeung unsur Forkopimda Kabupaten Sumedang sejena kungsi disuntik vaksin COVID-19 sabulan satengah katompernakeun. Divaksin dan juga berdoa pada Allah terhindar dari COVID-19. Namun ternyata takdir menyatakan lain dan Allah yang maha berkehendak atas segala sesuatu, tapi yakin pasti ada hikmahnya. Untuk itu hari ini saya menyampaikan hasil PCR tadi malam, saya dinyatakan positif COVID-19 dan alhamdulillah kondisi saya sehat tanpa gejala. Untuk itu mohon doanya, mudah-mudahan terus sehat dan segera pulih. Kiwari Doni nyorang isolasi mandiri di imah pribadina. Doni ge miharep pangdua utamana ka warga Kabupaten Sumedang sangkan sagancangna cager tina COVID-19 tur bisa digawe deui ngalakonan pancena minangka Bupati Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.